Bapak. Katakan Bapak biasa abdi meninggal wawancara. Mohon ada. Bapak, nama profesi jantan gerut teh Ah, merupakan cita-cita Bapak di alis. mohon. Kaiji selain jantan cita-cita abdi, dan guru oge jantan apa ya jantan kapungkona rama sareng ibu guru gitu. Jadi katingalina pas jantan jawa terus kasih saya ketinggalan jantan guru teh ya jantan apa sudah ketinggalan cita-cita jantan ibu cita-cita jantan guru gitu si alis oge gitu. Naon wae pelajaran anu Bapak diajarkeun di sekolah. Nah, pelajaran bapak nu diajarkeun ku bapak teh nyaeta komputer kanggo barudak MTS. Pas jadi Kunaon Bapak milih ngawalana dina bidang pelajaran komputer. kemarin kaiji selain resep bapak komputer kedua dan namina komputer mah penting meureunna nama zaman teknologi aya nama kedah tiasa di dasar di MTS malah aya nama ti SD diajar di komputer. Dengan ngawalan pelajaran komputer teh Bapak atas ngawalan kelas berapa wae. Bapak ngaulang kelas 7, kelas 8, bapak teh ngaulang di tahun 2010-an lah gitu. Bapak sadasa ngawalan di sekolah ieu kantos ngawalan di sekolah sadesa. Kantos, ternyata di MA kantos, di SMA kantos. Kumaha alasan Bapak salami janten guru di sekolah ieu? Carioskeun mah panjang, carioskeun mah ternyata tapi di nama bapak mah resep cuma dulu sebab ya ningali baru dak diajar teh kayak bunga nggak mau nyalira gitu biasanya masihan pelajaran kalau anu tengatos pertemanan tengatos ya tengatos kabungan lah apa mitos badak biasa mah gitu. Jadi Bapak kumaha tanggapan cita-cita Bapak salami janten guru di dieu? Di Yasti, suka duka kaulang di Yasti mah sebenarnya apa suka nama sebenarnya, tapi kalau duka mah tahun cari sunnah bisa kayak jadi viral kayak bisa jadi si kata redak lah gitu. Betul Pak. Ada.